Baku ari uwi usrip wayah kiwari teh. Hoyong emam tapi eueuhna naon. Tos we lah urang aprak-aprakan heula ka kebon. Urang petak-petik sayuran naon we anu aya di kebon. Tah ning aya daun katuk urang petik we lah. Urang sayur bening da abi teh nuju barusuh. Nuju panas dalam cenah caritana teh. Urang metik tomat da keukeuh ari barusuh oge emam teh da hoyong we jeung sambel. Tah ning aya nu rada koneng urang ala we lah. Urang metik paria urang godokeun urang coel sambel. Bosen ditumis wae ayeuna mah urang kulub we lah. Rasana teh pasti bakal enak pokona mah amis-amis paria we lah. Urang tambahan ku kacang peda ameh rada seueur. Dan ning ari emam sareng lalaban kulub teh sok nikmat. Nya ge laukna jeung asin japuh. Tapi ari emam nangariung sareng emak sareng abah mah beuki we nikmat, beuki we ngalimed pokona mah lah.